kecil. Iya, nges waktu na mupuk ya. Anu itu, nu iya, nu iya, pokoknya mah 12 tangkal ya, pangmupukan. Oh, siap, bos, tenang. Bos, ikan naik mulang lah. Bos, ikan pulang lah ya. Oke, rebes. Siap. Kalem juga yang mah, bos. Sok, kadanya. Nah, iya sih kan jote di kawedi dia. Oh, di kebon durian sang yang bedil. Wah, itu kan itu yang stoknya. Oh. Kiu. Aya weh si kancil ne. Cil. Tinggal liwat ka jero. Oh, oh iya. Masalah pasti ngajak bangor ke aing. Cil, mana sih? Woi. Bro, bro, di dia bro. Hadiah manehna? Ah, kunyuk. Anjir, maneh teh digawe teh di dia aja. Heeh, bro. Loba aku pun tanggal kaduna ge. Geus aya nu arasa, Can. Aya loba. Malah atuh aing pan jauh-jauhnya sal, hayang kadu. Cicing aing ge pangalakeun. Moal nyarekan kitu, obos maneh. Tenang jeung aing mah, wa. Gunungan aing nyarekan mah sikat ku aing sawangakan kejo ieu. Tenang. Kos nu nya wae sia teh kancil. Ngejedog sia king. Sok sia aing sesebeuhna ieu kadu sautahna kop karimetik di dieu mah. Anjir. Heueuh atuh. Lontong sia teh king. Alah. Woi. Apa tinggalin di kebon euy. Mana asih sia teh? Tuh, deuleu. Anjir, da pendek keneh buahannya. Tah sok buka alam kurang mah aing ngalah sok cokot pesona tuh sia mah peso teu nak buka mang tadi bawa peso saha eta kan cir anak buah aing anjing ngahup buka anak buah kitu mah alhamdulillah aing ya cing lah kumaha deungan sok eta pangmesekeun oh alam kurang mah ngalah diing ke cil padunungan mah emang nyarekan geus tenang king moalna naeun ku aing kenyarekan mah. Serius ya teh? Asli nak, kalem sarwang akan kejo. Oh, ini boga dunungan nyarekan pecah teh, king. Siap, tenang ku aing. Galak tuh. Bapak juga bela. Sieuneun ku aing mah, wa. Oh, sieuneun. Buru atuh mang, sayang dipecat ku aing. Tuh, CS aing geus teu kuatkeun tuh. Kan hese atuh dunungan jatohan real mah. Tuh. Aduh. Ngepres dunungan. Tuh. Anjir, koneng gitu, oi. Koneng, jerona oge. Mantap. Duh, amis sih teh. Aja dogel atuh, cicing hargaan heula kolot ieu. Sok wa. Ge kolot maneh. Si kualat maneh keur dikutuk jadi batu. Mak nyos luar biasa pamah. Mang jeung aing sok sama bokna wa. Alik eta. Lah sia meuni motah-motah teuing kunyuk. Hargaan atuh tah ya aki-aki hiji deui. Bah. Sing tenang bah kalem mah ya. Danungan mah. Cintre ku aing hibar nepi ka Arab. Anjing. Goblok. Nuna bener euy. Nah durian dia mah. Ya. Mang geus, mang mah ka ditu we jug ala andi nu sejena. Siap. Ye balad aing ye can warageun. Siap, siap, siap. Bobak kene kitu cil belah ditu. Loba. Ye bagian urangnya. Ulah, ulah. Ya iya wae ya geus pugu ya amis pisan geus diasaan ku aing ge ya. Nah aing dibere urut sia atuh eta mah pangepahan. Heula atuh kan jeuk sia teh. Embung aing mah. Ih, sia teh geus pugu ya mah amis ku ya. Geuleuh atuh amis-amis ge urut sia mah. Ya nu bener ka di itu di alaan ku itu engke dunungan maneh nyarekan. Padoli lah. Ngeunah bener euy loba keneh nu kieu. Loba tenang. Tapi bisi nyarekan obos maneh ket. Moal mah wanian ka aing mah. Nyarekan ka aing mah tu rugi aing dipecat mah. Nah gitu. Tara nyarekan ke mana mah bos mana? Sieuneun ku aing mah. Pokona menyarekan ku aing sintreuk kibar teh ka Arab. Goblok. Wani mana nyarekan dunungan? Wani ku naon ceuk ngahakan kejo. Bas. Mang jeung aing ah. Bas. Aing dibabad. Sama aing ge. Alita ge.
bos. Ampura bos, iya. Babaturan yang kadu cina bos. Maha atuh eta teh peho batur di alat tangkal iya. Makanya orangnya jauh, nekat iya. Tak itu maraksa bos. Ibu tete menteri pangalakan yang ditenggelan bos. Kurang merit oke yang mana digebugal nih pada kadu dah lama. Oh, kumaha ngis kieu? Bos, ulah dipecatnya bosnya. Engke emak orang menangis bos. Ah, pecat ya ku aing mah, nurut ka aing mah. Aduh, ulah tuh bos. Pecat we bos, pecat bos. Kada bisa kunyuk. Duduk ini dia mah kado hungkul. Aina teh ka mana ieu teh? Balik ke ngabrit mah. Balik. Kira aing hangki king. Hangki. Aduh, tepat aing. Ini para radu pisan nya ngompol teh. Oje. Nah, kunaon ta? Mun sagede. Oh, nah bisa gede gitu. Oh, atuh king. Hayang maneh sagede kieu, cenah aing. Aduh, heueuh euy, hayang sagede gitu eta kumaha? Coba aing geus kawin itu sekedeng deui ge. Ah, kumaha kitu atuh king? Gampang aya nama kareka Bandung ka Cicaheum. Tadi ke terminal Cicaheum aya Haji Kosasi. Maneh bisa tadi nasi gede kieu, bisa jadi sagede kieu king. Oh, atuh ya pantur yap. Nyaan. Tapi moal era eta teh. Moal geus aya rek mah. Bener. Rek tapi. Eh rek yap. Hayu. Oh, misalah. Nah, Mama Dek. Haji. Tamang. Pak. Tah. King, bapak maneh ge ku aing diantir ka dieu ka Pak Haji ieu. Nu tadi nasi gede cengek, aji jadi segede lodong. Oh, kitu. Oh, King. Tah, sok aya mah ka Pak Haji. Oh. Pak Haji. Ya, kumaha kumaha kumaha. Ieu teh nu abi teh. Segede kieu Pak Haji. Geus nikah teh acan. Nembe bade. Sediaannya, sedia payung nah. Sebelum hujan. Nya. Nah, kin tos aya pasangan kan tos siap sagalana panginten. Siap atuh panginten? Ek nudungan deui di dieu. King, tungguan ulah kain. Hah? Tungguan ulah. Ya tungguan atuh. Ulah tung moal era kitu di tungguan ku ieu ku budak leutik. Tungguanna di luar. Oh, di luar. Sok atuh hati-hatinya. Tuh hayu urang terapi panginten. Tekung si Lila. Atur nuhun pisannya. Alhamdulillah, mohon atuh. Mohon air mah. Ah, terus paten, Pak. Alhamdulillah. Mohon, mohon. Mohon abi uyeranya. Yuk, mangga. Atur nuhun. Cil, enggeus. Enggeus ieu dengan calana asa beuki we sereg euy. Gede teuing sugan. Heuh, gede teuing kumaha nya? Bisa dileutikan di. Saanjing pomoda ngapot baju sia teh. Geus lah, iya, gede teuing asuna teh. Cil.